Tuh guys, ini jalan lokasi. Jajan ngakak mau makan. Mama deh, mencakeun mah ya. Pak, iya ada. Udah ngalolen. Ada. Makan-makan. Makan-makan. Katanya cek lokasi tempat makan di sini, guys. Wih, itu ketinggalan saungan, neng. Nah, wis jalan leueur, moal neng tenang. Tenang moal neng. Moal cicing, cicing. Moal, moal tenang. Moal, tuh. Mantap. Aduh, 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 aduh. Aduh, mantap. Tuh pas keur istirahat, miring saungna tuh. Alhamdulillah pagi-pagi lagi pada panen. Kang Eye, ye orang lain Kang Eye nya. Oh. Alhamdulillah Kang Eye sareng mamahna tos beres panen. Geus meunang acan hancana bos? Acan. Acan. Obat ngajeblug. Ngajeblug. Katingali itu persiapan jagong. Wah, dunungan datang ya. Dunungan datang. Siap. Aduh, pas pisannya ulin teh nya. Yo, panen teh. Sampurasun. Baraya-baraya. Kos ente digawe mah? Libur. Libur. Tuh, geus persiapan, guys. Tuang apanya? Tuang si bapak ya tuang. Tuang lagi jeung naon apa jeung dagingnya? Daging. Tuh jeung daging. Daging. Aduh ah. Tuang ah. Geus kaliput mah. Kaliput. Tuh mantep Ibu Mantri. Mak. Mak. Sok Bu, taruang heula Bu, tuang. Iya, iya. Taruang, taruang baraya. Ini mana saya ini? Harus kamu saya. Gandeng angkat angkat. Eta si Neneng kakarek datang. Aduh, di epoh ka kamera ini mah euy. Di rumah masuk dagang banyak banyak. Sa ieu ketua organ nuju ieu nya nya. Nuju tuang heula di sawah nuju milarian catu. Oh, taruang tuang lur. We, ieu na bos we. Sok, Pak. Sok, sok, Pak. Sok. Sok. Agi ieu. Heeh. Tos menang hancana, Pak. Pak. Hancana geus meunang. Hanca sawah geus meunang. Sakotak. Oh, sakotak heeh. Sakotak deui. Rosak keneh nya Pak nya? Iya. Ngampar truk paling dia iya. Tah, iya Abah. Bos, makan bos. Sok, sok, sok. Tuh, ketinggal gas. Sawahna karoneng. Sawah Abah tuh. Sakulilingna. Cek lokasi Baribis. Tuh. Abah nu gaduh pokok. Bapak hajat petanina tuh. Ini mah. Tuh. Alhamdulillah. Geus Abah teh geus 20 tahun itu Bah. Bah. 35 tahun. 35 tahun kota geus harawisan. Capek teuing tapi sehat. Aduh, nikmat kosnya. Bos, nikmatnya di sawah mah nya. Aduh. Pangnikmat-nikmatna sareh. Narabas BKD itu kan mobil. Kamu narabas KD itu Ada lama di bawah. Mikir teh hayang tereh. Baraya. Eta piring. Astagfirullahaladzim. Tuh, sanguna. Hayang tereh teh kalah ku kilila. Aduh. Tuh, alhamdulillah ya di saung Abah sareng Biilah. Kasih indah posting. Tah ieu juragan Bapak Hajat petani Ibu Hajat. Menis ngadungkuk itu sehatnya punya. Alhamdulillah. Sehat gitu syukur aya sehat mah lah. Amin. Tah ieu bagian pengelola gemuk. Pengelola gemuk. Pengelola dapur gitu. Dapur. Itu bagian makan, tukang makan. Itu bagian makan, unggal makan aya bae ieu teh, hadir bae aneh nya. Alus etana ti corona nya. Komunitas dipencet nih cangkeng. Tah ieu Ibu Mantri, Bu. Tah Ibu mau antri tas masak ti isuk nguprek banyak. Bolak-balik ka ditu ka dieu. Masak di kulon di wetan. Di wetan alhamdulillah incu berangkat milu. Meme indi teh incu teh bager nya punya. Bager peureum keneh. Syukur. Heeh. Geus keur ulin ka kulon. Bapak Hajat alhamdulillah tuh geus beres apanya? Aman apanya? Dituang. Asa apal kan ieu baju eta apalin? Aing pohon deui euy. Asa inget sok panggih di mana itunya? Geus inget-inget. Panggih ayeuna. Turunan ieu sancang lain. Sancang lain, Pak. Heeh. Sancang nya ngan ngalih ka Golampit meureun kitu lain. Berarti anger di eta kana di naon? Cinontrol. Pamungpek. Oh, Pamungpek. Wah, geus ngacaprak ieu mah itu apa urang mah. Tuh jadi tuang ngeunahan raoseun. Mending kayak kaliput malah. Sok Bu bagian ibu na bapak hajatna jeung ibu hajatna taruang. Oke ah. Ke urang mah nya. Gampil anu ngarewong mah ke ti pengker. Itu dulu hayangan di ditu dulu. Ah, iya di dieu. Golongan menak. Ya dina ieu tah. Geus kajian mah gitu aya kan aparan ya apa? Batur mah bah katilu teh can paranen nya bah abah mah katiga geus panen nya. Alhamdulillah. Sese bang. Jadi Majalengka mah bukan katiga, katilu. Nah, ini sakedeungnya kaopat. Iya katilu mending geus panas ge urang punya. Komo geus kaopat kalima wah kelenger euy. Duh kebon jagongna abah euy. Harejo kitu. Ieu mama gemoy ka mana ieu? Ye. Dicari-cari teh. Gemoy keur memerangan ngalapare. Oh, itu keur ngadaweung. Lain jeung ngarampa pare we cek si Ina teh aduh eta mama keur dibuat. Jeung neng nyampa pare neng da anak pare ge. Mawa arit teh ngagampret, ngagampret ngilu ngagampret. Waduh, gatot tegep tot. Tot. Halo hola tot. Eta bolong celana tot. Eta nongtot apa? Nongtot. Celanana nongtot. Ngikuk. Hantenya. Hante Nya Gatot sehat nya totnya. Naon? Syukur. Bebeja mana ngalahan eta ya ka potingkeun ka si Indah. Ya Masih nambah. Ieu teh aing teh kitu sangsara ti barang maneh nyeun imah teh kitu beak. Heeh, tuh. Tuh alhamdulillah. Kurang beas, kurang jajan gitu ya. Yang bedugan. Ya mama teh kenal mah itu di teh. Ngaja ameng unggul. Heeh, ameng. Rek ngagapret. Rek ngagapret. Geus beak diangkak beak man sagala hantu mun jadi bebedugannya kudu gapretnya. Eh salakina ka mana neng? Ya, oh, kabur. Oh, oh. Sok neng ka ditu. Nyampa pare sagedeung ka itu. Enggeus geus kayak deui lah. Ye, nyampa pare. Engke bari lobaan. Jadi cita-cita neng teh mun salakina teh titah non jadi tani kumaha? Heeh. Nya capek meureun neng kana tani mah. Ya moal sehat. Sehat. Ayo Ibu Mantri kemana? Oh, Ibu Mantri. Menuju ruang guys. Kerek panen neng, ngilu panen. Ngilu. Bisa gitu panen ah? Bisa ngilu ngagapret. Ngagapret. Ngawadahannya neng ya, ngawadahan. Jagung saya. Nya nu abah meureun. Oh, tuh Sakurilingna ngeunaheun guys. Iya jagong saya jagong.